Woi, kumaha eta ronda di dinya ulah buat? Gaduh. Kamana cenah? Nya. Ih, aing. Pira ku di dieu? Mulai nu nyar kanan? Moal. Enggak, mulai nu nyar kanan. Moal, mulai nyar kanan. Bisa anu ngomong cenah gardu. Tadi eusi-eusi cenah ieu, imah batur deui eusi mah. Atuh manahan geus ronda. Ai ieu nah. Nah. Kapalikeun bae lumpuh. Oh, di mana? Dinya tah. Oh, di kebun Habib tak? Heeh, dinya. Embe lumpuh aya berapa? Aya dua paling kabeh. Lumpuh kabeh. Ya, ini nan kenceng bolong ge anu maling. Di mana? Pipir aing. Penting gua tadi tulakan beureun dapurna. Eh, ya. Pukul malah nu maling. Oh, keur kamari ge maling gas. Di mana? Di maing. Terus benar nu malingna? Henteu. Mun beunang nu malingna kumaha bawa antuy? Ka mana ieu barudak aing geus pupulintiran ka gardu eueuh. Deng, nah jadi dia, ongko ronda. Iya aing tadi pupulintiran. Hei, kau mau ronda di Pak RT? Wes hayu ka Pak RT bae yuk. Hayu. Ayo, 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 jadi tur di dia belum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana ya? Lain aya Pak RT teh ka mana ya? Pak RT nak? Atuh lain bagian ieu mah. Oh, lain bagian lah. Oh, lah Pak RT ge ngati meureun jero. Oh, iya. Aduh kami mau ditawaran diuk yuk. Atuh diuk-diuk kan itu. Ya udah kalau we. Aku nangkung bae. Enak dengan aku. Iya, kumaha ya dari aku mah. Dan kumaha? Di mana? Di mana? Iya aing geus nyusulan sia ya, ajentul bae di hareup ge. Atuh ngomongna mah di tangguhan ongkot cenah di gardu. Oh, ada gardu. Lain di dieu garduna urang puan. Oh, iya. Eh, entah aing lumpat ka dieu. Atuh lamun teu dibejaan mah aku aing. Engke mah di lampuan di Iya. urang ronda. Sinanan. Awas nya garduna ge, kitu jam. Cing tah hayu dibejaan ku aing ya. Teh Pak RT cing tah hayu. Aing culak cileuk. Culak cileuk dong nya edan nya sih ya mah nya. Woi, woi. Geus paling dah mah aing. Bol paling bol barang. Awahan ieu unan-unan kata cepan bolos eta. Woi, lumayan eta kenteng dah. Eh, cek aing mah tuh daripada halieu we mending main remi yuk. Lho, cakep itu. Ayo remi nak. Remi remi dah kesel. Ya ayo, tak kocok udah cetah, aing main remi mah. Kesel dia. Urang ronda. Terus dia ngocok kesel mah gerak. Woi, maling. Woi, geus nu nyari kelapa. Coba ke RT minta kopi. Deh, deh, dia pabudak kan pan di dieu minta-minta kopi. Heuh, gerak. Maria aing sepeda tah. Eh, sampang kudu main remi itu. Deh, oh kita main apa sih dia? Ih, aing main. Aneh aing. Ya teh urang supaya ulah tunduh ya main ieu ya. Kok paculan teh kumaha ya? Tonjokan we. Hah? Aing kopi sagelas deh, sulut terus hiji. Sulut iya. Mantap ya. Sulut. Gading-gading kudu aya titah nu ku Aing main. Oh, eh, aing main jadi mah belum. Nanti keneh dia mah pamaling nu kieu mah ke. Ulah din ulah. Ulah. Aing carekan ada buka ka dia, ka kamar carekan lain. Ukuran 30 tahun ke atas ya mah. Oh, kumaha deui. Nang 30 tahun. Terus kumaha ya pala-pala tilu lah nya. Anu ngerti dia adalah Pala tilu tah. Tah pala tilu lah. Nah, ninggal teu main. Henteu. Tah geun. Cicing. Ulah sok bibisaan ya dia. Tah aing lah nya. Aing deui bedul. Aing heula. Ulah bedul-bedul pamaling. Can bener 3.000. Woi. Woi, Iya aing kok. Tadi ya kolok bagian ini nya. Tah kolok. Kolok tilu, kolok dua. Alah, kan aci lu ina kolok arana ge. Main icing bae itu main mah. Icing. Aduh nya. Dalapan tah. Salapan. Ini kayak gila. Heula ge. Nah, jauh si kanonton. Bara bara. Ah, salapan. Salapan tah. Ya. Jack. Ente. Pelongo dia. Lain salapan itu salapan. Eh, nah lieur kitu kumaha ieu? Aing ge kakak dia ini. Delapan ya. Oke, ieu ente. Geus aya entu deui tah. Entu deui aing. Jack, Jack, Jack. Nah, dia dua dulu. Eh, itu main as we, sieu masuk eta. As tah naon tah? Anu ngerti. Mama tadi ya tah, tah, eta tah. Awas ya. Weh, sieu gotong bae yo, geus as tah. Parahnya. Heeh, di poker eta we. Nah, dia Saya lagi boga poker tah as tah. Nah, iya as di as deui. Oh, aing we lagi 7. Geus gerak tah, entu deui, entu deui, geran. Gerak oh, letikan letikan. Eh, dia dulu bae. Naon bae opat sabaraha? Ya, aing opat ya. Tah aing tah. Tah 7. As buntung ieu mah ieu. Moy. Aing balik aing lah. Aing kesel ti dieu. Pintar amat dia balik. Ulah balik dia ronda balik. Balik tunggu jadi patung bawang buru. Balik. Itu amat dia ronda balik kan kayak mantan di mewek zaman dulu. Iya, goblok. Weh, wadah ajakan gua nya. Amat dia. Ajakan dia. Awas gua aing. Bebeca, bebeca ke mamang hari itu. Heeh. Kalunjak tah budak. Aing main dihargaan apa. Setan. Setan bedul di meureun dia. Ayo. Goblok, kan dia amin, goblok. Karena di dia karena ngeprank aing, oh baturna ujung nyekel kamera. Dia daek tuh. Ih, mending ngeprank batur aing heula gitu. Digargu di Pak RT. Oh, cocok. Aing tadi aing main ieu da maremi, diajakan. Benar. Nya oh halunjak. Ayo mending di prank yuk. Ayo. Ayo. Iya kayaknya. Sorotan aing. Heeh. Kamera dia. Weh min, tugas aing jadi nah. Gampang dia mah, kamera aing bae. Oh, kumaha? Kieu meureun nya. Oke, coba guys, jadi kameranya. Oke guys, kita lagi mau bikin konten ya, seru-seruan buat ngajalan budak ya gitu, bermain lah. Gitu dong. Ah, geus kitu bae. Ini goblok dia. Allah. Oi, tinggal sendal. Kela tanya kela. Sendal yang ketinggalan nih. Salaman tuh, Kang. Kami berhasil bagaimana nih? Yes, guys, berhasil. Tap. Oke. Sekarang kita mau lanjut lagi, guys. Ngeprank. Nah, bisa mereka. Yuk, nyumput deh. Cara tadi tah. Ngantuy. Gasnya. Tah mau. Aing dia. Aing dia. Tah ya ya. Coba beli orang main ieu. Coba tengok dak jam cek. Ujang geus peuting deh. Tuna keliling. Oh, heeh. Keliling-keliling jam. Keliling orang. Kumaha ya? Kieu bae ya. Bagi tugas kumaha? Bagi tugasnya. Aing jeung Mursid, entuy jeung Ence nya. Entuy jeung Ence ka belah kulon, aing jeung Mursid ke belah kanan. Nya. Ka kidul aing jeung si Sede, iya, jeung Sege. Eh, mana teh? Gampang Pak RT naon. Tenanganan kopi-kopi acaranya. Mana dah? Ingran. Cek, cek. Itu dulu, guys. Amplingnya. Nah, teu mau santai lagi. Aduh, heuh, poho aing di imah teu mawa. Atuh aku popoekan. Ih, teuing aing. Kadulu ieu di si jalan ieu. Ya geus ayo. Ayo, Gran. Wih, wih. Jurik, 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 jurik. Ai, woi, ai. Kunan dari kunan, kunan, kunan. Awas setan euy di ditu. Woi, kunan kela, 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 kunan, kunan. Naon woi. Tadi aing neuleuh jurig di ditu. Setan loon, jauh. Jurig. Sotoy dia aing neuleuh. Aing neuleuh kan kitu, neuleuh pembentukan. Kela, kela, kela. Jurig atau setan? Setan. Jurig, jurig. Geus roba jurig jeung setan teh. Saha, saha ini enak saha. Aing, aing endah aing ketinggalan sendal aing ieu. Nya geus kieu bae di mana bae di mana? Tuh, pada jauh tuh. Oh, nya geus kieu bae yo. Kayak urang nangguan budak duaan heula, kayak urang babarengan teh ka ditu. Ayo siap. Ya nya geus ka imah Pak RT lah, yuk. Ayo, Ingran. Woi. Pembantuan kumaha? Oh, serem dia. Aduh, sendal aing ketinggalan. Bantuan lagi hideung ya? Oh, kado Cidori. Oh, dia. Ih, jurig edannya. Dia keur kumaha gitu. Aing keur lompat. Enak, enak ya. Sia yo budak duaan. Setan setan jeung jurig. Setan jurig. Aneh aing. Wih, demi aing paci, betul aing uyuhan teu pegat ge lumpat. Dia mah eta mah. Oh, cai mah teu soalnya. Eh, iya. Percaya bae. Ayo saya tangan yuk. Tangan tangan yuk. Penasaran aing mah. Ini geus tangan. Ayo tangan yuk. Ayo tawa sarungan. Wah, suara sendal mah yang kadenge tah. Heuh, cuman kita udah. Wih, lobaan. Lobaan ieu mah. Teh lobaan ge. Teusinan bae lah aing. Pasti cai pasti sieun eta di sini. Yakin. Mana program langsung gitu. Woi, guys, ya mumpung budak lobaan di ditu. Yuk, ikutin bae. Aing rek ngeprank sugan budak lu lompatan. Bulet-bulet dari lompat. SD. Oke, sip. Lan mana jurig jalan? Iya, betul jauh tah. Ini lompat yuk. Ih, sieun aing mah demi Allah. Anu cak budaknya. Ih, itu jelas deh cek aing mah. Ajakan ongko nya sia tah. Aing. Itu nya. Oh, naon? Wah, wah naon. Lucu meureun. Saya sieun aing bah. Saya dia. Oh, si Amin. Iya, Dah, ini gebukan ayo. Ulah kieu, ulah ulah kieu, ulah kitu. Kieu bae, Min. Lamun berkarya kan boleh, tapi ulah kitu-kitu teuing. Bisi si entuy ke kan seburut entuy. Betus ke burutna. Oh. Si ieu sesak napas ieu paeh ke batur goler be dieu. Atuh hampura euy. Ketempuan be dia. Lain bisi nenggel ka jelema keur gering tanaeun. Heeh. Oh, burung aing moal-moal deui. Atuh dia mah ieu. Ding keluar dah, ding. Eh, sedih. Ongkoh dia ngomong makan aing nek balik ya. Ngalunjaknya. Dari aing kudu digebukan dak ya, aing mah. Tadi aing ditu dicicingkeun bae ku Daria. Oh, nyang geus-geus kieu mah geus. Mending balik bae yuk aing. Mah kan balik bae. Balik bae, balik bae. Balik bae. Penting bae dah ya.